carios di marga sopana marga jalan sopana alas Spring Gading Ancala panengahing Pandawa Arjuna anu kautus ku Prabu Yudhistira nyaeta pikeun nyusul Bima ka Astina nya margi Yudhistira boten raos manahna emut wae ka Bima atung utus Arjuna Semar sapala putra pikeun nyusul Raden Bima maneg di satengahing marga panengahing Pandawa Arjuna Kakang Semar ieu nun urang ngareurekeun heula kacape di dieu Kang mangga agan mangga agan mangga kaula teh inget wae ka Kakang Bima Kakang Semar ilara sami agan sami jisim abdi oge emut wae jang Kakang Silaing payunan dunungan ketu ucu dunungan bade rineh deuleu ucu semohon itu bilih aya seungseureudan keprak-keprak eta dina rungkun deuleu ucu semohon wayahna ketu Kakang Silaing ucu sae mangga akan bulan itu payunan cenah itu bapak sumohon jang rek nyusul juragan Bima nagih janji ka Kurawa ka Astina lho kitu akan mudah-mudahan juragan Bima salamet euy mudah-mudahan dari rek diantar ku dewek teh alim kamari teh hayang sorangan cenah beda mah rek jeung dewek ka itu teh leuh kitu kan heuh ngan dewek dicarek deung naon nyarekna mah deung hariwangeun ka dewek beureun nya digana heuh ulah naon bade urang beberes juragan Arjuna rek heula di dieu siap Allah nu goreng perlu disinglah ulah nyeun kaawonan sabab teuwi di pangeran ulah nyeun kaawonan sabab teman sapi di pangeran luar biasa lu jang kerek bebesa lu jang kerek beberes da ulah naon ngaliwat heula kanya ngaramirun seuneu ngaliwat juragan Arjuna bisi parantos gugah ke bilih hayot palai tuang lho lain mawa areng sih teh apan beak dehakan ku aka goblok sia lain areng dodol sih teh areng dengan kuaing dibalur ku gula peingan saya dodol teh rasana kieu yang di halaman kantor Desa Dawan Kaler itu nya Kecamatan Dawan Kabupaten Subang kuapukana pemerintahan Desa Dawan Kaler anu sesepuhan ku pangarsa Bapak Rasdi Bapak Kades Dawan hayang beuki bareu awak teh di zaman abah kene cedah teh nu dagang kopi nepi ka ayeuna kayak gini dagang kopi we hayang meureun senior aja Neng Naila
Kah? Anjir, dengekeun atuh sinan aing mah lo. Slemes kieu sinan dewek mah. Damang Neng Naila. Alhamdulillah. Aduh. Alah, ingat denge kitu sok hayang rumah tangga anah nya. Heeh. Neng Naila teh sakola kelas beraha Neng? Ayeuna teh nembe semester 3. Semester 3. Alhamdulillah. Di mana sekolah teh Neng? Di ISBI Bandung. ISBI Bandung. Ari ISBI teh singkatan? Institut Seni Budaya Indonesia. Alhamdulillah. Ayeuna teh semester 3. Semester 3. Tah hiji deui sinan hiji deui Neng Anissa. Ngageser Neng Nisa. Kah? Aduh. Lah lemes kieu nya ieu mah rada dewasa sauti. Neng Nisa teh ieu teh masih sakola teh nepi teu acan. Atos lulus. Oh, atus lulus. Lulus di mana? Di PAUD. Maksudnya? Di PAUD. Nisa tong kitu. Tong mancing gairah akang nih. Jadi lulus teh di mana Neng Nisa teh? Di ISBI. Oh, jadi S1. Nuhun. Dengekeun sinen wae sarjana dulu. S1 dulu aduh luar biasa. Terus gaduh ka Bogor Neng? Heh? Atos. Jawab. Atos. Atos. Lu hanya ka Neng. Putus harapanku Neng. Ah, mah ganggu ka Bogor sieun. Dah Neng Wiwit oge Neng Wiwit. Kah? Oh. Ieu mah rada pedas ieu. Rada keung ieu. Neng Wiwit masih sekolah atau nepi teu acan? Tos lulus. Tos lulus. Terus gabungan caroge? Atos. Anjir. Saha caroge teh? Kamari mah teu acan ngakuna teh. Caroge teh saha? Abisia. Sarua ge Neng Wiwit ke sarjananya. Ari Mamah Ucu Hayati mah pan eta mah senior. Juara se-Jawa Barat kapungkur tahun 85 nya. Atuh maestro. Nya atuh ieu ge pan aya hiji deui Ibu Lilis Jinawi. Anjeunna ge juara anjeunna ge. Juara naon? Juara balap karung. Oh, masa Agustusan kamari kan eta. Abi ge Ya. sarjana Kang ulah sok kitu. Sarjana. S2 ya ge. Oh, S2. S2 bala-bala 3. Eta mah balanya baba. Nganyuk. Benda-benda teuing sinan teh. Heeh. Lain disapa cenah Kang. Hah? Lain disapa boleh juga tadi Neng Naila gitu. Oh, kayak yang disapa gitu? Oh, kudu ya heula tuh. Neng Naila. Jawab, Baba. Kah? Neng Naila. Kah? Aduh. Ibu Lilis. Ibu Lilis. Kah? Nepi ka gorowong Bari kieu. jil hantu. Lain aing mah lamun ieu mah. Kang. Lamun tina dahareun. Lamun tina dahareun Neng Naila mah bolu. Heeh. Neng Nisa mah atuh donat. Ma ucu roti bakar. Neng Wiwit mah ulen. Ari abi naon? Hela siapa goblok gila atuh. Neng Wiwit mah ulen. Cepel liket. Bu Lilis tai ucing. Wah, teh ucing mah lain hakaneun atuh sia goblok. Anjing. Sinen setan. Wanian nyebut goblok aing. Ah goblok teh logor teu manjing eta teh. Hah, mode sia logor. Logor naon? Nya kitu. Sinen naon si teh kieu? Beda-beda teuing ai sinen kudu andalemi. Lain kudu anggun. Andalemi teh. Andalemi teh. Anggun C Sasmi nah. Kalem lain anggun C Sasmi. Kalem mode Neng Nisa. Neng Nisa. Kah? Teu dengekeun ku sia. Eta sinen. Neng Wiwit.
Kah? Tuh. Mama Ucu. Kah. Tuh. Wibawaan. Bu Lilis. Bekah. Bekah si goblok. Tadi narut geng motor siapa? Elah, lamun tina inuman. Neng Naila mah lamun tina inuman nu seger-seger lemon tea. Neng Nisa mah kerak dingdeng. Ari urang pasti Kela goblok si teh. hayang teh heula atuh. Lamun Mama Ucu lamun tina inuman Sprite rada nyereng. Neng Wiwit cai kalapa. Bu Lilis Ciki Ciki da lain inuman eta mah setan atuh. Sok ayeuna urangeun kudu dibahas da. Ari sia sinan dijieun tina naon goblok. Sultan setan ka batur teh. Menikah barbar kieu sinan teh. Digantung wangi gantungan sia. Bila-bila. Sok wani gitu. Jeung dalangna. Bener ya, kadalang wani sia mah. Ayeuna atuh urangeun mah. Cicing kumaing. Lamun tina tempat pariwisata. Pariwisata. Iya. Neng Naila Neng Naila mah indah katinggalina. Bali. mandir. Neng Nisa Neng Nisa mah eta mah Lombok. Indah kene. Mama Mamah Ucu Ucu mah Raja Ampat. indah deui. Urang naon atuh Kela kumaing. Neng Wiwit mah Ponok Bali. Bu Lilis Bu Lilis Sepiteng. Sepiteng mah atuh lain wisata eta mah paragi tai. Bisa tahu. Ayeuna urangeun lah atuh. Kela anjing kena ceria. ditaikeun deui. Tina tempat wisata karena Sepiteng. Setuju ayeuna Bu Lilisnya. Setuju. Mana tuh supporterna Bu Lilisnya? Urangeun ayeuna. Urangeun kasa ka dewek. Heeh. Ada aing naon? Tina naon? Kela tuh goblok. Lain tina naon? Goblok deui wae kan. Oke, urangeun Sia diragaji ku aing. Tadi ge dipaneurikeun. Ayeuna sinen heula nya. Tina naon? Oh, tina naon? Tina kanyut we lah nu gampang. Ya, sinen ieu mah ceuk aing kana kunyat kanyut. Naon da kanyut mah teu jorang atuh kan. Nah, make teu jorang. Apaan aya paribasa? Naon? Kanyutna punuk, kanyutna tarang, kanyut kunang nu Oh wadah bener duit ya. bener kanyut Ulah teu jorang. negatif sagala teh. Bener ya sok. Aya aing kanyut naon? Can atuh engke mengke sia teh. Ayeuna itu temonnya ayeuna dina ieu dina kenang ayeuna cicingna. Kang temon kanyut reungit da leutik kita mawakna oge. Di mana ya reungit teh kanyutan? Nya aya tuh. Naha? Bararanahan eta reungit. Oh bener anakan bener. Di Karawang ge baranahan. Si anjing gua. Siapa ieu teh live goblok. Oh live. Terus jadi Terus Pak Ayep dan Bang Ayep. Kanyut naon? Masuk. Kanyut naon nya? Ya Pak Ayep marmot Pak Ayep mah. Lah leutik aja. Leutik dah. Terus ganeng nih Pak Ayep. Sok ganeng ini. Terus tukang rincik. Tukang rincik. Tukang rincik Adi Patas. Kanyut kuda. Gede anjing. Terus ada aing Enggak pernah nempo eta mah. Lamun dalang kanyutna burut eta mah. Lilis sia teh ngomong jeung wayang goblok lain jeung dalang. Apaan aya laguna geuningan kieu? Kumaha? Jeung sorupan atuh jang. Sinjang kirut sejatining wayang. Terus Anu burut bapa dalang. Nah, gitu. Burut. Bawa supporter kan. goblok sih mama supporter setan. Loba pendukungna ya. Ya, apaan maneh teh jeung wayang jeung aing jeung jika dalang sih teh?
dendam lagi ke dalang. Punten ka Bapak manajer PGH Tilu gaji Bu Lilis potong. Ulah tuh, Sok ayo ubaran Bapak Dalang teburut gitu. Ayam meureun asal. Siapa pe duit pisan hirup teh. Tah maleun cewe matrenya. Elah Gusti Nu Agung nuhun Bu Lilis bisa seuri aing. Sing sehat teh nya bosnya. Aing kabayang salakina kumaha anjing. Aduh, Gusti Nu Agung salakina buat wos yunun teh. Pan bos aya nama Syariah Barbar. Syariah Barbar. Barbar syariah itu syariah barbar. Oh, tanpa dibalikeun. Ya udah otak sia dibalik. Manusia. Nah, si Lilis jadi kunti gitu. Manusia. Anjir karena kieu. Kita nggak kebijakan jelema pae ku jurignya. Kang. Hah? Awak itu. Kebijakan jelema pae ku jurig sia lamun kubus loba. Kagiles. Mata kaing mention kene kubus daripada ku jurig tahayu jurig teh lah mentang dipercaya. Heeh. Manusia. Teu disieun. Nah, maka jeung sieun. Sieun. Lain sieun tiris goblok gitu. Manusia. Manusia. Nah cuma kayak yang borogododo aja teh. Bangkong ketinjak punya kukunti. Tula, naon ka dieu teh? Wanci burit surya rek pamit. Hujan letik ngaririnting. Sama-sama. Ingkilapan pating kolebat. Sisi basisir nyayanti. Aya naon aya suara pikakeun suara naon tapi Allah suara pikakeun suara naon suara kendang belah mana belah itu deh pikakeun demi Allah pikakeun euy suara naon pokona pikakeun demi Allah aslina weh bener weh belah ditu keung demi Allah aslina belah mana Allahu Akbar jempe heula siana paplok hayang dibikeun ka Bu Lilis sia dicacak ku Bu Lilis leuh belah mana bi Allahu Akbar jurig jeung nyiduhan ka adi teh tenang gigi garing lain urusan garing geuleuh sia teh manusia. Dengekeun geus sada naon eta manusia make eho manusia saha urang mana rek naon rek wey naon si baba ya pagek di mana-mana anu ngaran eho tungtungna rek naon on sia rek naon rek eho na kos rek
Nah kadiukan ku bulilis. Baru kena kumaha dan bulilis. Manusia. Siada naon euy? Hayang apa nu kitu? Heeh, eta teh gajah rek kenog. Si anjing. Gajah ngenog. Sagede kumaha bobokona anjing. Keur nyileungleum. Gajah ngenog. Naon ari akal? Sia kebayang aing gajah ngenog handas kahejeun tarik celek teh sagede endog puyuh. Anjing goblok gajah ngenog. Mangga sedeng goblok sia make jeung gajah ngenog. Aya gajah pelung. Ada anjing jadi kulit putih anjing. Dawala naon silaing lapar. Nah gitu hayang dahar naon bubur gajah. Kuing mah teu beuki bubur gajah mah naon lamun bakakak gajah boga anjing. Bakakak gajah. Kumaha ngadangkakeun anjing. Daek gajah keprek sia setan. Gajah geprek. Segede kumaha mutuna. Aya gajah tulang lunak. Gajah teh kada perak kada lunak. Halo Akbar sia kemeuna karep ngomong teh gajah ngenog setan anjing teh. Kabina-bina teuing. Aya naon jang? Naon Kang? Naon gajahna datang. Doraka kalau teh. Doraka sia kakolot. Aing mah lain kakolot, gajah lunak sumping. Teu meunang setekolot aing mah lain kakolot ka gajah. Aya gajah tulalena sauted. Dina sirah. Pamali sia kakolot teh. Naon? Pamali ni sia seuri goblok gitu. Berarti ngadukung ka aing. Aduh, anjing dawala naon? Aya gajah mah mawa kantong. Rek sakola PAUD anjing. Sia teh gajah-gajah teh ka aing teh tadi teh. Di mana geuleuh bapak ka gajah? Geuning sia ngabahas kantong. Nu mawa kantong aing. Nya nah tadi bapak nurutan gajah mawa kantong. Coba teh si koplok. Ye jeung nyiduhan ka anak teh kege garing. Bina-bina teuing babatok sia. Kawas lain kakolot sia. Anuju sia. Babatok sia. Tapi ka kitu-kituna babal. Bina-bina teuing. Kumaha kali-kali. Naon seuri aya gajah darah tinggi. Apa sih lain gajah setruk. Kumaha tularena jeceng ka luhur. Aduh. Allahu Akbar. Teu meunang kitu kakolot doraka pamali. Hayang hapahui teh. Bina-bina teuing ai. Naon ngagombrang jang? Aya gajah ti gebrus. Sugan teh weuh gawir di dieu. Pek teh aya gawir. Menire was kuring ti jebur kana gawir. Ieu dadang ngadudud. Sugan teh di dauan kaler mah weuh gawir. Pek teh aya gawir. Menire was kuring ti gebrus kana gawir. Hati atuh. Naon berong. Teh sia ngomong gitu-gitu. Geuleuh kadengena. Cik yang sia teh geus karolot belgug. Ngomong gitu-gitu. Aya gajah tuturut muning. Nya, sia teh engko gajah, engko muning ka aing teh. Mana nu bener? Enggak jadi kawin muning. Ke sia anakna, menyi anakna beureum. Di mana-mana gajah jeung muning mah hideung.
Iya gini jadi kumpu panda. Aduh. Setan. Cik, ulah kakolot teh ulah kitu-kitu teh kakak kumaha jeung kumpu panda cenah lupa. Aya naon Kakang Semar? Deleng Duka agan, duka aya naon agan? Aya sora ti katebihan. Kade ieu teh leuweung ngancing inget sasangat-sangatna leuweung walwi sangat tibatan sungut cepot. Didenge-denge aing rek sare saheureuy wae. Ulah loba teuing heureuy maneh cepot. Ku abdi ge dicarek agan. Sarwana jeung bapana. Tuh, saya terjadi kaing mamawa. Loba teuing heureuy maneh sastra jingga karasa sia. Carekan ku nunungan. Ieu. Anu teh nyarekanana geus nyeri hate. Teu nyeri hate kumaha? Dingekeun da wasimaan. Lain masalah nyeri hate teh panteuh naon teh dicarekan. Heuh da nyarekanana wasimaan. Wasimaan kumaha? Dengekeun ku sia. Kumaha? Cicing pot. Tong loba teuing neureuy. Lain neureuy heureuy. Beda jeung juragan Bima ngamok teh nya. Juragan Bima kumaha? Juragan Bima malah ngamok dekeun. Cicing sia. Muring kakul punuk teh. Cicing. Liang tai teh ngarempod. Nyod nepi kana beuheung leu. Juragan Arjuna. Cicing pot. Tong loba teuing neureuy. Baheula da malah ye rek dongeng saja baheula. Naon dongeng ye? Naon? Juragan Arjuna ye jeung Juragan Bima keur leutik. Heuh, keur ololeh kene. Tuluy ku dewek teh dibawa tunggu pare hari teh keur panen. Panen eta teh pare teh dipoe. Tuluy Juragan Bima mah pan lamun aya hayam macokan kana pare teh. Kumaha? Syeuh. Hayam. Cereng, hayam teh ngacreng. 3 tahun teu ngenog. Naha da dipeunjit ku aing. Goblok eta harita keneh ya beang. Heuh, macang teu ngenog-ngenog. Da dibalado ku aing ge. Tuluy Juragan Arjuna ku mancing. Kumaha? Lamun aya hayam macokan. Kumaha? Ieu. Ayam dilenjing ka ngadon ngarungan pare. Kakang Semar ieu nun. Warah budak teh. Naon teh gede bohong si cepot. Gede bohong kumaha agan? Pikirku Kakang Semar. Pan sidik kaula teh anak raja manya moe pare. Ai sia cik dongeng teh ulah ngarang-ngarang teuing. Raja moe anak raja moe pare. Anak raja anae manja. Manja kumaha? Cenah karasa moe pare teh kumaha meni mumul. Lain dengan ngahuapna nyatu beuki moe pare mumul. Ngarasaan merang. Cenah ngarasaan merang kumaha merangna me kaharti me gede teh kan pagawe teh mere duitna. Me karasaeun. Apan sidik aing teh geus aya pagawe. Aya karyawan. Karena naon aya karyawan aing kudu moe pare deui mah. Pikir ku sia lain aing males. Males mah males ya. Sanajan aya karyawan ari bener-bener mah nya nyontoan sekali-kali. Miluan moe. Kumaha karasa kapoe ku panon poe teh kumaha? Ieu mah manja budakna juda. Kumaha rasana atel punuk teh ku pare mangu pare teh kumaha? Kakang Semar isim abdi teh nganu panen enak kaula rek moe pare ayeuna. Bisi majarkeun kaula teh apa moe pare teangan pare dipoe kabeh ku aing. Sudah bina teuing. Cik sia teh koplok.
Nah kumaha sih teh dudungan jadi baut. Reyan duduk. Masalah pare wae diperpanjang sih teh. Nyina tuh abdi mah naon teu meunang anak raja moe pare. Lain masalah teu meunang nangan dongeng siang ngacapruk. Da aing ge apa? Aya babatok sia. Kemana karep sih teh? Gantong didangu atuh sepot dawala abdi kan podaran teh si goblok. Gan ulah kitu kan. Cepot abdi anu panen beulian pare ku sia. Terus kumaha datangkeun ka Madukara ku aing dipoe kabeh. Moal disangu-sangu ku aing nepi ka tutung dipoe. Atos agan cing sabar agan cing sabar. Dawala abdi meuli terpa cenah kitu. Jeung giribig. Tah sia mah teu apa moe pare teh dina giribig. Aing ge apa moe pare teh dina giribig. Peuh. Di mana aya moe pare dina spray? Bisa nu ngomong spray da eueuh. Dina pikiranna teh aing ge ngomong. Da pasti saya teh meuli spray ka aing keneh teh. Ulah kaget ya ai bangsa manusia sok sia datang banar pare hayanya wae. Tuhan teuy. Nah jadi panjang ki masalah pare teh ya. Da eta boga budak teh ka mana karep ngomongna ngadongeng mah jeung aing nyiseunan hayam. Sieu hayam rek kumaha pikirkeun. Apan aya batu baledog ge ku batu teu kudu ngomong. Nah ya gan jadi mendalam kieu teh. Aing teh boga panah ku aing hayamna. Teu kudu ngomong. Ti mimiti ayeuna aing moal nanya sia deui. Teu ngeunah aing majarkeun aing jelema manja. Baheula di heureunana tuh. Warah teu boga budak teh. Tidak bina teuing. Jadi ka aing nyamak na goblok. Rek teu kesal kumaha di zaman bahewon di heureun kieu. Ulah kaget cicing heula aing can urusan cenah geus urusan pare. Wah bangga. Kayak geus panen geus aing geus ke desa ka dieu sia. Atos agan. Isin agan da kau lagi heureuy ka Kang Semar. Oh heureuy agan heureuy pot nya kaula amak pila urusan pare. Oh no na jogan abi geda heureuy. Ngan teu ngeunah we ku maneh. Oh kau heureuy aku teu ngeunah keneh. Ieu ulah kaget kaula mangga saha nya. Daya sanesnya ieu cara sabda anu milarian nagara Wirata. Dulu itu jelema nepi ka kasep kieu. Kakang Semar heula naon tingali dulu komodo segede kieu. Lain komodo lonok deu. Dulu utujang kade dulu ujang. Aurana ge beda dulu jang. Saha anjeun sinatria ngaran kaula Janaka Timbalan. Ari eta nu pengker abdi ya jisim abdi Semar sumuhun. Ari eta nu tukang abdi bilang ya Iqbal sumuhun. Anu pangkerna abdi ya Dedi Mulyadi. Bapak aing lain ieu mah Dedi Mulyadi we mangarana. Rupiah anjeun saha ngaran kaula Jara Sabda leres bade ka mana ke sagedap. Bilih bade milarian pare. Oh teu.
cinta bandara kapirana siang bengi mayunganana sangkan ulah kahujan. Jadi anjeun teh kakasih teh kaula janaka timbalan dupi anjeun saha ngaran kaula Jara Sabda leres bade naon anjeun megat ka kaula kieu ye janaka timbalan kaula teh bade naroskeun naon dupi jalan Kawirata ka palih mana jalan Kawirata leres telepat jalan Kawirata teh ka dieu oh jalan Kawirata teh ka dieu timbalan bade naon anjeun Kawirata aya we bilih bade milarian pare nyeri hate bener ku aing aya we kena pare deui heeh ngagremet wala Gusti saya bandar pare jeung mah wala naon tinggal toke sini gitu lo goblok nyebut toke kaing upami anjeun bade Kawirata da kaula ge urang wirata jadi anjeun teh urang wirata kaula teh urang wirata bade kasaha anjeun kaula teh hayang panggih jeung anu ngaran Yudhistira bener upami di persanten mah Yudhistira teh lanceuk kaula Yudhistira lanceuk anjeun timbalan ke sakedak sakanyaho kaula Yudhistira teh boga adik ngaranna Janaka memang anu kasohorna mah kitu nanging kaula teh ieu teh Janaka rayina Yudhistira ke da sakanyaho kaula mah adina Yudhistira teh Bima Arjuna Nakula jeung Sadewa eueuh Janaka aya oge Janool bulan cicing sabanar pareng aja dong Manjang tah upami di persanten mah kaula teh Arjuna timbalan nah Janaka Arjuna Janaka Arjuna kene geus bangi si Arjuna geus bangi si Arjuna geus bangi hey alah Arjuna nah naon ya denge ku anjeun Arjuna naon geura papatkeun jampe paeh awak maneh po ieu naon ieu teh anjeun teh naon jang yo ngancam deuleu bawa masalah pare bener Pak teh anjing teh naon ieu teh papatkeun jampe paeh kaula naon ya lamun maneh hayang apa maneh ka mana kaula rek ka Astina nyusulan ceuk maneh Bimalin nyaho ti mana anjeun ya lamun maneh hayang apa Bima geus paeh ku aing nu balik sia ngomong teh nah maka jeung teu balik abong biwir teh diwengkul eta teh tulangan nyarita ka mana karep lanceuk aing bejana paeh ku anjeun bener anu ngaran Bima geus paeh ku aing ayeuna waktuna aing pikeun ngabasmi dulur-dulur si Bima si Yudhistira maneh Nakula jeung Sadewa dipedaran ku aing anu ngaran Yudhistira mana tak ieu ulan tak ieu ta budak eta Nakula Sadewa semuhun nah teh kemar ieu abdi teh kemar ulang kemar siem siam seteh siam nu balik sia Aisyah kumaha lan bapak sia sebut Yudhistira ambiling ku aing
Nya Yudhistira kebuheuh ke kieu. Tuh, cek aing oge jadi mamawan ka aing. Nu tiis. Sia mah kitu wae. Jadi bener Kakang Bima teh paeh ku aing. Ayeuna waktuna sia dipodaran ku aing. Lamun bener lanceuk kaula geus ngemasing patit makaning perlaya. Anyin paragat nyawa ku aing. Hutang pati bayar pati hutang urang dibayar wirang. Dino lega saja aing. Apa kon wani marang aku? Ora wani dening apa lulanang kulanang. Dino lega jeung sok haja hojai. Ayo jaduna. Kakang Semar ieu nun. Gade tinggalikeun kaula Kakang Bima geus maot bebeakan kaula agan kade agan tinggalikeun Kakang Semar. Jadi bener maneh Yudhistira. Tuh koplok jadi we kitu. Sanes Yudhistira jeung si Bima Semar lawan ku sia koplok bener-bener teuing. Iya. Kadia sia kapir. Kasaha sia teh sia goreng patut. Beungeut sejiga cangcut ieu sia teh. Beungeut penjahat. Beungeut mesum. Beungeut porno. Gabida-bida teuing sia si tukang rucah. Si tukang provokator. Si babari bogoh ka batur. Si babari bosen. Kabina-bina teuing sia. Beungeut penadah. Hei, anjing tua-tua goblok. Aing geus wudu. Didinya ulah macem-macem ka jelema ieu. Nah, ieu jelema teh keur nguriling neangan tanding anyacrang neangan lawan can nyaho digeti sorangan. Cobaan tasirana dagor kulingis. Kuat modar. Atuh tong bejakeun sia teh. Bina-bina teuing awal. Anjing. Sia teh ongkoh make kopiah tapi jahil. Kaciri sia make kopiah tapi can pernah ke Arab Saudi. Allahu Akbar. Ulu ieu jelema lu. Banget mesum anjing. Sia ka aing digoblok je teh. Katingali sia teh poe aing lapar je mah. Tekaup ningali nu anyar jeung murilit. Rek naon jeung aing sok sareng pito tama jai dor iya beres ku aing daguan sia. Ayo. Yang asa ngimpi aing teh bener juragan Bima teh maot teh euy. Ya meureunang mangnya bawa. Alah boting hoak beur euy. Tapi da lah aing teu geuna hate leupaingan, teu geuna hate aing lah. Bapak, tulungan disga. Ajar si Arjuna di podaran maju what iya what iya posik kurang ajar iya modar sia lesotkeun denawa moal model lesotkeun ku aing hutang pati barapati hutang urang dipere wirang rasakeun si Arjuna modar ku aing hiap boy what silaka lejang dunungan dibalangkeun di mana lagrakna dulu dunungan. Aduh cilaka Gusti Agung agan cing salamet agan.
Lan pegang lan jeneng Satria terang batang sakilatnya tak kondewa dibayar pati hutang wirang dibayar wirang orang anak ingkang bakal mutusakan jiwa raga handika kajaba panah kaula dibabat ku panah kaula yang di mana lagragna dunungan ampun aing di mana lagragna alah sia anjir kana pipi nojos alah getihan anjir 3 emer agan dawala teuna naon agan lagrag ti luhur diparengkeun kaula salamet dawala mun teu kutu kieu henteu nya nuhunne agan ari teu kutu kieu mah bilih kitu agan kutu kieu ari agan osok kana kutu uya naon make jeung kutu uya di segala rupa teu meunang kitu sasama manusia tedawala sae mangakulan kaula teh suki teh suka sasama manusia kudu silih asa silih esi eti silih asi Borodol gitu tuh. mocakil sakieu mah ya bade dikumaha kan dipanah kaula dawala bade dipanah nya sae mangga haling manehna sae mangga kan mangga Sia di belah mana si Arjuna tiwas Sakaratu. Kejekan gitu itu. khawatir cep si ayam ulah naon kawas teu beragama we sirup teh naon dia makan we tuh cegat terangan lamun mangih kareuwas mangih musibah ucapkeun inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun lain ayam kumaha mun keur maot sia teh ger kitu teh keur ayam-ayaman der maot sia teh yang maot dengan berongku ayam amit tapi bener kita ngomong namanya minum si aqua gitu tadi sugisu si banana pare eta luar biasa panah juragan Arjuna jang tara maleset deuleu tara mislek luar biasa kalau mun moro manuk oge wah nu beudang teh bagong jeung bagong nu gede beudangna teh Lingas Arjuna hutang pati barapati hutang urang tipe urang rasakeun ku aing si awut-awutan sia lajeng ieu jara sabda kasaktianana luar biasa ngadak-ngadak ngaluarkeun ajian bekah tina sungutna ngadak-ngadak burawah kaluar angin barat taliwawang Tatuya Arjuna kacanak angin kemelayang di Gaganawiyati kabuntang banting di awang-awang rasakeun Juna sia kurang dula lumpat dula alah sabeunang Arjuna kacadak angin barat taliwawang mangkahing bakal lagragnya tadi wirata di payunan Yudhistira itu ujaring carita Tatuya asta jika dipeperiknya taku ieu denawa hei kurang ajar sia ngaku-ngaku nakula goblok kurang baik ya kurang ajar wah nakula mah teu kieu anjing situ wah iya wah elah ya manya nakula botai kurang ajar dulu tulung dulu ya mulai nulungan siap wah modar siap lancek aing dibalangkeun kurang ajar iya goblok ngaku-ngaku batara guru sia kurang ajar tuh manting banyak batara guru make kopiah bangsa Astra jingada wala dipun palang melayang di Gaganawiyati duka teng nasibna kumaha sedangkan Semar sami dibeberiknya takuy denawa itu jaring carita serius iya Raden Gatot Gasa anu kenging tugas ti Yudhistira pikeun nyusul Arjuna lan Bima margi temulang-mulang Raden Gatot Gasa melayang di Gaganawiyati anyat selang di Megamalang sumuruk di Megawiru lir dadali kaayaanan Mang waspadan nirakaton
waspada nirakaton pada tumarangana ampun nira dengan hati aing inget wae kana jadi bapak itu Kangjeng Rama Bima. Tulung ye sadanu tulung-tulungan sakitu noron hayo we tulung Lo pangabutuh berjadi. tulung sada apa sorana tulung bawa si cepot tulung para radanya tulung bawa bopot Rajang, alhamdulillah aing selamat dulu. Nyangsang na tangkal alpuket. Cilaka jang. Ya Bang Bara. Goblok sia. Ditulungan ku aing nyebut Bang Bara ka aing. Udah sia. Tolong. Wais. Udah sya, urang. Urang. Hareudang goblok situ. Hareudang. Menegas mau tercerak kerayangna. Naon situ nyabakan susu goblok situ naon. Menelepet. Urang. Aduh, Gusti, geuning aya Bapak Panglima. Agan, tinggal aya Bapak Barlen dia. Gusti nu agung geuning manawi teh aya Bapak Sengot di jadu. Halo. Agan, kunaon maneh pot? Alah, tiwas agan. Tiwas naon? Tiwas agan. Tiwas naon? Tuang Rama agan. Kunaon Bapak aing? Jawab. Kunaon Bapak aing? Ayo. Engke atuh. Parongos si kaing teh. Udah si Bapak aing agan tiwas tuang Rama agan. Bapak aing kunaon? Tuang Rama loba duit agan. Nu balik. Tuang Rama agan parantos maut. Sakali di siang mau tisya. Kembalinaan heureuy teh. Sanes heureuy agan abi medemi Allah tuang Rama saura parantos maut. Usaha di negara Astina agan ceuk saha. Aya denawa namina Jara Sabda agan. Panak sareng juragan Arjuna oge kawon duka kumaha agan. Paman Arjuna ka mana? Duka kumaha? Eta buta teh jago agan ngaluarkeun angin tina sungutna. Ajian kompresor.
leres kakara apel dadi ge ngarang balik sia leres agan demi Allah abdi magan saur ramat tuang ramat teh cenah ditu teh parantos maot anu geus mayahan papai saha nyaeta jara sabda di mana paling ditu ai bapak sia mana lan bapak maneh ke mana pun bapak teh di ditu agan duka kumaha nasibna abdi masuk sieun pun bapak diperkosa agan jadi bener anu mayahan bapak kaulah teh eta sejarah sabda laras tuturkeun deui lan tuturkeun iyo alhamdulillah gelah ya bapak panglima di pulang Helaan goblok aing. Alah silakan le aduh aing. Kurang ajar sia ngaku-ngaku Sri Kandi goblok. Bina-bina teuing sia Sri Kandi manyebuhkeun bina-bina teuing jeung awewe Sri Kandi mah sia teh lain Sri Kandi Srigala sia mah urang aja wat woi di kumaha Mang Ayam Sri Kandi dong nah eureun deungelan aing Ya, wah itu nanya ka aing teh cek saha si aing teh cek Sri Kandi cek da bina-bina teuing sia darakati aing deuleu kabentar gelap beunang rupina. tarasa kabina aya anak agan nuhun anom lamun disiksa teh ngalawan lain cicing wae Sri Kandi aku awewe sugan teh moal disiksa ngaku istri teh kan ulah Sri Kandi oge pada teh bibi kaula tumpah-tumpah wa iya duh nuhun agan upamita ya agan pengantin jesi mabdi teh disiksa we Ya, eta. Semar banar nangka lamun disiksa teh Semar lawan maka jeung ngaku-ngaku Sri Kandi sia naonan pantes lagi sia mah Citra Yuda bida-bida teuing Semar coba paingan Gatot Kaca bau lalai Terus lagi cek embeb. bida-bida teuing apa wah ladal lebih kakitu-kitu anak aing lucu ampun Gusti nu agung dulu itu jang Pak. saha itu jelema teh sebenarnya lucu Doh. buah-buah ucu Awak tong ngaheurean wae wajar ngaheurean ua silaing teh ua teh teh dipik hormat lu ai cik kayangnya
Sri Kandi lempang nak itu. Geuleuh teh Bapak aing aku Sri Kandi. Kabayang aing onaman sok kabayang. Da aing teh tukang heureuy. Eta Bapak aing ditanya ku buta siapa nih Sri Kandi. Sia disiksa pecek dileuwih disiksa. Aduh Gusti Agan, pada bocah. Siap. Kurang ajar maneh Gatot Kaca. Paulah Gatot Kaca ngaku-ngaku Gatot Kaca sia di podaran ku aing memang aing Gatot Kaca. Eueuh, kurang ajar modar weot. Ayo. Iya. Ayo. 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 Wais. Ayo. Wait. Wais. Anjir, kuat tinggi lemah weot. Walah. Edan. Luar biasa sia. Ayo. Ya Allah. Allah hiap. Wais. Walah. Wais. Hiap. Wap. Apa? Di podaran ku aing sia Gatot Kaca maju wat. Iya. Dang sia. Nah, jelema teh tibaralik. Huluna dihanap. Lain hulu dihanap teh sia-sia muter. Jika na ieu dunia terbalik tinu ieu muter. Ajar. Kurang ajar siap bangsat di podaran ku aing maju wap boys tara sakola sate beda-beda teuing main wae game sia naon lamun bapak aing goblok kurang ajar hiap alah anjing lah wis kurang ajar sia Gatot Kaca main. alah alah, buteng aing ditajong urang kedagen lah. Seueul aja kedagen lah. Alah, lagi lah. Ada atuh Blok lagi lah. tahan. Blok lagi lah. Alami keluar deui. Mangkaning 7.000 jeung nyelap di dina huntu. Cabut. Alah. Sok dudut. Aduh. Sok dudut. Alah. Atas didudut piceun. Lebaran dah. Naon hayang dah tuh dah. Bisi kurang kenal. Lapuk dah. Alah. Makhluk naon eta? Anu keur ngenang eta Kang boleh saron kahiji Eta Mang Kemon, saron kadua Eta Mang Adi, anu ngagoong Ya Allah, mangampun,
menelekoh gitu pun kurang aja modal alah mang ya kalah ya kalah ya kalah ya kalah alah ibu dekiat dan danganana ibu kaulah disiksa diperdaya ibu modal guys. Nepi kakia-kia kaulah hirup ku bumi tadi tampi ku jagat tadi terima komo lamun kudu kawanya kodar sia Allah taala dedeh teuing adi guru adi teh aduh aya anak bapak aing teh modal lah ya siapa siap meni kuat goblok dagor ku batu gua siap mana batuna dan Kang Naon Kang merong ka luhur atuh. nah hujan naon teh anyir utah jurig paingan aya hujan haseum cenah sia teh ngutahan ka aing amun ngutahan jadi amun mang wah suluh alah lucir Mama di usaha sih naon deui. Usaha bener. Mereka tinggalin gua majikan usaha teh capek. Jangan ribut. ada apa Yang harus dilihat. Tangan. Ulu anjir. naon Kang Mun urang mah di kolornya. karena di kolor model Bu Lilis Tara kapoe tapi tutung. ngogap Saha anu tara di kolor? Bu Lilis Sinen. Nya tara di kolor dari laki si teh. Tara cenah jero meureun. Da Bu Lilis malah ngala udang gampang. Init kasih sukan. Geus subuh. Baragada busik kada sisukan. Heeh. Hanya teh kaluhur pluk udang tara pluk. nah Kang cari cing dina naon Maruntang na injuk. Sinen nahawan aja udah kieu. Alah. Guys. Kita sepil guys. Wah, luar biasa ini guys. Wonderful banget guys. Amazing guys, ini luar biasa. Keajaiban dunia guys. Wah, liang tainya genep guys. Paling banyak. Alah. Ih. Allahu Akbar. Alah. Kang, Hah? ngahegak kitu kunaon? Capek lu euy. Ulah capek teuing atuh. Hah? Ulah capek. Wah, nah naon aing mau usaha mah kumaha? Bisi capek rek di selangan ku abi. Ulah atulah. Teu bae bisi Ulah dan boga hajat ge mungan diselangan ku maneh meureun. naon bisi capek akang ngadalang di selangan ku abi. Ulah atuh. Babejah heula kana boga hajat daekeun teh diselangan ku maneh. Teu naon salah cek nu boga hajat selangan we ku Mang Raja. Oh kitu? Selangan kumaha maksudna? Bener abi aya selang cai. Akang Aing make selang. Goblok anjing si teh. Bogoh da teh beda aem. Kurang ajar ya. Kagetan nera ningali kagetan nera ningali
ingkang samya pada ngalaga samya ngalaga ingkang samya ngalaga kurang ajar para dendawa aling kadong dora mau menang ngelawan si Gatut Kaca haling waing aling mundur kabeh mundur aling aing Syah sia anu geus wani-wani maehan bapai bener cik kayaknya hoja ini pika mana sia bapak sia modar komo si anakna maju sia pernah stiker sayang tumampara Raden Gatot Kaca disabak ku Denawa ujara sabda dadana retak kayaanana rengat cing para rebet kayaanana ye Gatot Kaca koslet lami-lami Raden Gatot Kaca dadana moledak ngemasing pati temekaning perlaya ye Raden Gatot Kaca namru ku ye jara sabda wah agan ya aduh Gusti Nu Agung dunungan aing maot dunungan aing maot dunungan maot aduh Gusti dunungan aing maot aneh ngobrol cerik teh agan atuh abdi kumaha ngeceluk duit ka jaga agan kumaha dicim abdi dieun ditinggalkeun ku agan hirup abdi kumaha agan batur pamuntangan tenang da walaga aing sia mangariweukeun ngadak-ngadak kayak sinatria kasep ngarempereng koneng gandang pertengtang ngabujengan kayu wewengkon maksad bade anon bebela gitu jaring carita datan nirata ngademan datan nirata ngademan mangkulengan rana alas ya naon olah Gusti ieu jelema meuni kasep-kasep teuing asalin kakara apal aing kasep naon isi teh kasaha eta di tukang ulah aya kemaran aing gandeng sapaledu saha salira dan saha salira teh menak ngeunakeun ngaran kaula Sang Hyang Riksamaya lan ngaran kaula Sang Hyang Riksamaya ulan bener di mana salira kaula tidak ulan kidul di mana Tidauan Kidul oh iya Dawan Kaler bade naon ulang ka dieu kaula teh ningali ieu Gatot Kaca ngemasing pati teu makaning perlaya kaula teh bade anon bebela nyata ngabelaan jelema anu kiwari kerekat tandasa kerek tunggara
Alhamdulillah ulan bade ngabelaan abdi nya. Tapi mau minta buruh mah kaula tanpa pamrih mang. Nuhune ulan da kumaha dunungane ke parentos maut tingalikeun ku anjeun. Gatot Kaca waras teu mangkaning jati-jati teu mangkaning waras waluya. Damang anjeun. Liliria merwangun kayang ngimpen sare ngalinduran. Liliria merwangun kayang ngimpen sare ngalinduran. Kayang ngimpen sare sakedapan. Punyagerkeun aing saha? Saha deui atuh agan? Kacampe-campe ngurek baru dikeluarkeun. Nuhun pot, sami-sami agan. Nah, ada percanten teuing agan atuh. Nya, tong baru nyagerkeun batu da mah nepi kaina gering keneh. Gering naon? Gering otak. Otakna rusak. Saha nu nyager aing? Maneh heula. Sanes eta tadi pengker. Ih. Saha jeung ngaran kaula Sang Hyang Riksamaya. Anjir Sang Hyang lu. Edan jelema ngaku Sang Hyang lu. Ngaku Sang Hyang ajeun bener. Di mana kaula nyata ti Dawuan Kidul. Ti Dawuan Kidul laras. Jadi ka dieu teh naon? Kaula pada andon bebelah ka anjeun Gatot Kaca. Anu kiwari anjeun keur tunggara. Anjeun ngalawan eta dedemit nepi ka jagat rungkad moal meunang anjeun Gatot Kaca. Ngarap enteng sampean ka kaula. Buktina anjeun paeh tadi. Lintang ti kaula nu bakal ngabela anjeun Gatot Kaca. Polontong sia. Dagur kan tuman. Satria teh kitu. Gablek ilmu naon sia. Ditulungan teh kumaha? Nyepelekeun anjeun kana kapangarti batur. Gatot Kaca kaula leles anjeun. Wait. Allah. Maha alah anjir. Ulah kabdi ulan ulah. Sakti Kang. Salira kasep ulah. Ulah kabdi. Kumaha Gatot Kaca? Percaya kaula. Cager. Wait. Pot. Hebat di Satria Pot, luar biasa Pot. Gatot Kaca percaya ka kaula? Percaya. Upami salira percaya ka kaula, anjeun ulah ngalawan jadi demi. Jadi kaula kena kumaha? Saura Kang Rama Bima maot. Tah, leres tuang Rama teh maot. Di mana? Di Astina jadi arsa we teh jelema. Pada maledogan pada ngiihan kapada ngiduhan di baledogan ku tomat buruk jeung sajabana. Deudeuh teuing lan. Tah wayahna jahit nasib tuang Rama bawa arsana bikin kayu distira di Wirata. Cenah diusap pula yang jamu sekali musada anu Yudhistira. Sae bangga. Sok Gatot Kaca, pergios. Iyo. Mang, aya bae tugas naon? Mang wayahna neangan pacilingan. Bawa ku Mang Waduk hakan ku anjeun. Eta teh Parmios. Lah naon? Urang dagor satria teh tuman. Aing di tangga dar waduk. Urang talanyangan heula. Kalian kanyutna. Nah, kemana karap sia teh? Itu teh bener caritana teh teuing cing nya ho. Kaula Sang Hyang Riksamaya. Riksamaya benar. Urang ajar sia di podaran ya aing apal kana kedok sia. Maju sok iya. Paingan Gatot Kaca tararutung le. Iya. Oke. Sapiranya
dulu itu rasakeun sia ajian teuing sok Pinastiker sayang kumampara. ieu satria sang hyang riksa maya di jamak dening cara sabda leungit tampil lebih hilang tanpa karena dadia lurah Semar kuda pawadawan lain bantrak-bantrakeun ulah naon tingali jadi buek Allahu Akbar Bapak naon jang nanaonan jadi satriangan sakedeung dangdan we tisuk-isuk nginjem baju ka epoi tapi kieu sakedeung jang tadi mah aya dunungan deuleu maknya aing hareupeun dunungan kudu nemongkeun kagagahan leuwih ti dunungan naon kasebut na aing salaku pawongan aing kieu mah dunungan ku aing di babadna ya bapak aing membangun menyeun gawe teh yang dipuji ku batur luar biasa apa haling kae mangga pangawang ngaku-ngaku Srikani tadi sok sia ku aing dibongkar kedok sia di podaran ku aing sok iya iya ya oleh-oleh ti aing ya Pinastiker sayang kumampara. iya ge ia jara sabda di jamak dening Semar Badranaya leungit tampil lebih hilang tanpa karena dadia lurah Togog teh cuman riak aduh Kakang Ismoyo Kakang Bodronoyo nanaonan si laing teh nepi ka euy Togog isim abdi teh taya pidamelun Kakang Semar taya proyek isim abdi teh jadi abinangan gawe Kakang Semar sia nangan gawe ngariweukeun aing mantong sia mantok kabina-bina teuing mamantong sia teuing euy sia ngabelaan nu jahat wae ampun Kakang Bodronoyo ampun dulu itu ujang jika anak Amarta temua dibikeun ku si Yudana dulu ucu rupina meureun ka itu na teh bakanying hareupan perang saudara teh meureun ucu gitu wah antara Pandawa jeung Kurawa semohon tapi mudah-mudahan sadayana ditetepkeun rahmat sareng pitulung numur beng alamnya jang amin dengan segala perjuangan teh kudu make pengorbanan dina pengorbanan kudu ngaliwatan susah payah dina ngaliwatan susah payah teh kudu disarengan ikhlas jeung ridona tah nu bakadugi mah segala rupa ge ikhlas sareng ridona nya ucu jang sakitu we ti wasa para kanca hapunten tina samudaya kalepatan sakale dia mudah-mudahan pamarintahan desa Dawan Kaler anu disesepuhan ku Bapak Rasdi sadayana cing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Salamat anu nongton, salamat anu ditongton, sakali salamat tetep salamat. Sakitu ti putra Giraharja tilu permios tanu teu sono. Pamitan sanes bosenan, sanes waktos urang teh sepatepung lawung deui. Hatur nuhun. Cak.